Gal Dedi be ya. Ponakan Neng dak. Kebel ge. Calon pi dahareun. Nek makan batang gedang lain ah. Lakeun di bekitu nya. Bagus mah di lalahana. Sing ku medang aing mah. Nah, ini jajal bae tuh. Ih, batang gedang. Cuman bae tadi ya buah nu beut ya. Akar-akar buahna. Mun bisa mah tuh. Ya. Oke. Ih, kurang gerak adik. Yalah, dak. Aduh, dak. Ditunjukkan di lembur. Lah, bae jadi jero ya, bah. Lah. Aduh, aing geus aing ah. Nah, kacai lah, yang siram. Eh. Oh. Batang gedang saha teh nya? Bang. Eta di jalanan. Halah, batang gedang. Wah, mana ya? Belakang aing. Tadi kena gua nyeri dia. Karak ieu jelema wani kana aing. Ieu mah. Bener dak. Rujak na jelema. Saha nya? Wanian ieu jelema. Aduh. Oh, ieu mah. Tadi keneh kayak tadi ya. Tah, baik-baik di dia. Akan kubalaskan dendammu gedang. Tenang aja, semoga kau tenang di alam sana. Ah! Peng, dia geus gede, cita-citana naik jadi naon? Cita-cita aing jadi dokter. Pan dia mah cita-citana hayang jadi dokter. Lumayan tuh, jeruk-jeruk aing. Oh, pan dia mah jeruk. Kan burung. Salah. Peng, mana nih tapi dak emang enggak. Oh, dia ngalunjak. Dia teu ngeunah kana aing. Alah dia, bocah cikur ge ngalunjak. Oh iya dia. Biasa bae ulah nyelot. Ka dieu dia wani mah. Bang. Dia wani mah ya ka dieu. Dari dia teu nyaho aing saha. Emang nyaho kitu dia peng si eta. Teu nyaho aing jeruk kemur si eta mah. Woi, dari dia teu nyaho nya jurus aing. Lumayan jumang ya sekieu. Wah, lumayan. Lagi satu dong ya. Balik ya. Bangunan teh bodak nu lompatan. Balik kita bodak ke ucingan. Nu udah-udah ieu mah songong. Wah, idang dari ya. Nami mah pelem ieu. Mata misa tok. Lebih mantap. Hei, non dia ada di bae. Ngalasan ya kak. Tumben amat ngalasan. Dia kalah kula yo deungeun na. Seru orang ikannya. Heeh. Padang dia meureun nya nu eta nyebut pepelakan aing nya. Sumpah demi Allah urang makan teu. Pepelakan di pepelakan. Gedang. Oh, padang anu tadi kan duduk budak-ku. Eta tak da barudak tah si bocah songong. Saha? Ayo budak leutik. Ka mana lompat eta? Gitu. Lobaan yang nu ngudag. Bah, lobaan. Nuhun ya, nuhun ya, ieu nya. Oh. Eta atau atuh nuhun. Iya, John. Ampun Kak, ampun, ampun Kak. Menang dia kemarin. Kemana dia, ha? Kela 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 aing ngajelaskeun heula. Kela kela kela. Gawe naon dia guna aing? Pan tadi ngajak duel kan aing. Duel naon dia duel naon? Yo, aing boga cerita ya. Cerita naon? Pan aing di ditu ho, keur leumpang eta kan gedang eta. Oh, cabut eta aing kabur ho. Di mana eta sedih. Apa? Demi aing mah eta ngababayan aing eta. Oh, jebolot nah dia kepelakan batur di cabutan. Oh iya, tanu di mana eta? Di ditu. Peng, makin cek lan yuk. Eta taranjangan. Yuk. Woi, ulah atuh hampura bae. Woi, jangan mah tuh aing bintang tuh. Mana mana? Yo. Beuh, ieu bocah kuaridak teh ngalalunjak, ngababarodo bae. Dong hayang diketig 55. Wajib eta. Wajib beuh. Nyolot teh nyolot. Nyolot. Eh, mau budak eta? Budak mana ya? Pokoknya mah tadi. Ada tengil. Ngabodo kami dia mah cina aya parawan seksi parawan di ditu. Pos milik kami di Oh, ka mana ka mana? Oh, ditu kan. Jauhnya. Ya. Terus dia keluar, dia keluar, dia keluar, dia keluar. Lain tadi dari ya udah-udah budak lemeh lain. Oh. Kamu eta budak lemeh lah kaditu banyak. Oh, dia kok diujat. Nah, telah maksudna udah-udah budak lemeh. Tengil bae tuh dia mah pan kieu nya. Kami keur diuk di lengkahan we dia mah. Kami keur diuk nya jeung si ieu, diajak gelut dia mah. Apa eta ngajak gelutna? Oh, gelut dia. Silat segala dia mah. Ngalor silat. Nya. Kaprak kieu dia. Lemehnya. Beuh. Nyolot lah ya udah keluar dia. Badeng nu aing ge meureun nya. Ku saya tanya. Oh, tadi cerita. Dengekeun tadinya. Oh, saya tadi cerita. Oh, di dia dia. Di dia. Tina ngomong nama saya tak nyabut pepelakan batur. Pepelakan gedang. Wah, nu aing eta. Lu bener ya? Wah, orang share juga mah teh mana? Aduh, dia. Ayo orangnya orang ayo siap benang mah. Keun, ku aing beunang mah. Sedih amat tidur ku di udag-udag ku jelema garoreng. Aing ieu mimitian sami jelema goreng. Garoreng dan kitu lah. Beuh, di udag-udag aing bebayan barudak. Ya goblok ka aing. Aing nyabut pepelakan batu malah dibejakeun kana batu jatolot aing nya. Bareng teh arak deui aing. Amah pregan toli aing. Goblok. Tuh, tuh, dono itu jelema na. Oh, tewak, tewak, tewak urang yuk, tewak yuk. Tewak yuk. Ayo. Kaca, kaca, kaca. Woi. Ini Naria. Waduh, kok mandi lah. Gara sih lah. Gara-gara dia ya. Gara-gara naon nih? Gara dia ulah. Aduh, aing mah capek ya, aing udah jelema garoreng. Ih, aing sendiri gua tuh aing maka. Wih, kata aing capek nyeri hate ya aing. Nyeri hate padahal emang ya aing sih. Gara-gara jelema jurus itu jelema garoreng tuh aing. Lamun beunang main ngaluarkeun jurus aing yeuh. Jurus orai teh aing congcongan ku aing barudak kena paraeh. Aing moal nyeri hate deui. Nyeri hate ge aing hayang ngising. Garoreng nyeri hate ge hayang ngising aing. Ih, lopeng. Aing. Kela tuh kela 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 kela. Tah, kamari dia. Tah, yo. Dari wani kinu kanu aing garoreng ka daria. Wani Noel, wani. Daria teu bisa newak aing. Aing boga jurus bayangan. Adi wani mah yo. Adi yo. Yo, delekeun jurus aing. Wup. Tuh langit ku aing tuh. Geus poek. Hat. Hiat. Hantam. Akan ku dia. Dodo ku dia. kabur dina aing teh diselamatkeun di dieu bae sieun aing. Sieun nyeri hate aing. Aing ngising keur ngising.